Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng simkuring Novia Febrianti. Dina denget ayeuna simkuring bade medharekeun carita dina bahasa Sunda anu judulna Mahabharata. Supados teu nyangkolong kana waktos, hayu urang kawitan carita dina bahasa Sunda nu judulna Mahabharata. Prabu Pandu Dewanata teh hiji raja ti Karajaan Astina. Anjeunna boga putra 5 sadulur anu baris katelah Pandawa 5. Sadulur anu baris katelah Pandawa 5 anu dilahirkeun ti 2 istrina nyaeta Dewi Kunti jeung Dewi Madrim. Eta Pandawa 5 ti nu panggedena nepi ka pangleutikna teh nyaeta Yudhistira, Arjuna, Bima, Nakula jeung Sadewa. Yudhistira boga ngaran kanyaah atau ngaran leutikna nyaeta Puntadewa. Bima ngaran leutikna nyaeta Sena. Arjuna ngaran leutikna teh Permadi, dilahirkeun ti ibu Dewi Kunti. Sedeng Nakula nu boga ngaran leutikna Punten jeung Sadewa nu boga ngaran leutikna Tangsen, dilahirkeun ti ibu Dewi Madrim. Hanjakal Pandu Dewanata tilar keur ngorakene sarta barudakna masih laleutik alatan barudakna tacan bisa nyarekel kadali pamarentahan pikeun ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara Karajaan Astinapura. Kursi pamarentahan pikeun saheulaan dipasrahkeun ka Destrarata salaku kelanceuk Pandu Dewanata. Jaga lamun palaputra Pandawa 5 geus sawawa, mangka Astinapura baris dipasrahkeun ka aranjeunna salaku pawaris hak tahta anu sah. Destrarata teh pisikna teu sampurna, 2 panonna teu ningali alias lolong, salianti eta pamadeganana kurang kuat, gampang robah, gampang dihasutur, gampang diolo ku barudakna anu jumlahna 100 katelah palaputra Kurawa. Ampir sakumpala putra Kurawa miboga watek goreng kayaning hasud, sirik, pidik, sarakah, tukang bohong, tukang fitnah jeung lian-liana. Rencana pamasrahan tahta Astinapura ka palaputra Pandawa putra Pandu kahalang ku Dewi Gandari salaku pamajikan Destrarata jeung salaku indung palaputra Kurawa. Dewi Gandari satekah polah lumaku kumaha carana sangkan tahta Astinapura teh jaga teu ragrag ka palaputra Pandawa salaku pawarisah. Tapi ragrag ka pihak Kurawa salaku palaputra manehna. Ambisi Dewi Gandari dirojong ku adina nu ngaranna Haryasuman nu katelahna Patih Sangkuni. Hiji patih di Karajaan Astinapura, Patih Sangkuni boga pikiran yen sangkan tahta Astinapura bisa dicekel ku pihak Kurawa mangka Pandawa 5 kudu disingkirkeun ti Karajaan Astinapura. Tiba heulana Pandawa 5 sok leuwih punjul tibatan Kurawa, boh tina kaparigelan mainkeun pakarang, kapunjulan kapribadian, tur elmu pangaweruh boh kabatinan atawa kanagaraan. Hal ieu ngalantarankeun mumusuhan di antara maranehna leuwih ngabebela. Puntadewa atawa Yudhistira unggul dina widang sastra jeung kanagaraan. Bima punjul dina widang mainkeun gada, Arjuna punjul dina widang manah jeung elmu perang, sedengkeun Nakula Sadewa sanajan can sawawa punjul dina perilaku jeung kapribadiana. Bima nu dedeg pangadegna jangkung badag tur bedas tanagana mindeng kalibat masalah jeung pihak Kurawa. Duryudana jeung adina Dursasana ti pihak Kurawa pernah digampleng Bima alatan maranehna nyen gara-gara ka pihak Pandawa. Sok sanajan digulung dirempug dikoroyok kuduaan, tapi dina eta tarung teh angger Bima nu unggul. Ti harita Bima sok jadi sasaran kacece beka geuleuh pihak Kurawa. Hiji waktu Bima nu pohara rampus daharna dibere racun ku Kurawa dina kadaharanana. Sanggeus Bima kapiuhan awakna tuluy dipicieun ka sumber Jalatunda anu eusina pinuh ku mangpirang oray anu matih peurahna. Ngan ku pitulungna Batara Dadungnala Bima salamet tina bahaya pati. Malah ti saprak harita Bima jadi kebal ku mangpirang baruang atawa racuna nu sakumaha matihna ge.
Sadar usahana nyingkahkeun Bima teh gagal, pihak Kurawa nyieun deui tarekah. Nyingkahkeun pihak Pandawa ku jalan ngaduruk bale sagala-gala tempat sarare Pandawa sarta Ibu Kunti. Ngan eta tarekah ge gagal deui alatan Pandawa ditulungan ku Batara Narada Sang Hyang Antaboga jeung Yamawidura. Sangkan pacugregan antara Kurawa jeung Pandawa terus lumangsung, para kokolot nu diluluguan ku Resi Bisma jeung Yamawidura mere tarekah kadestrata sangkan Pandawa 5 dibere leuweung geledegan nu katelahna Wanamarta. Eta bombolangan teh disapukan atawa disatujuan ku Desrarata. Nya antukna Wanamarta dipasrahkeun ka Pandawa. Alatan palaputra Pandawa mah punjul pisan dina sagala widang, kaasup widang tata nagara. Tur dibantuan oge ku sawatara dewa jeung sobat-sobat Pandawa. Dina waktu nu singget maranehna bisa ngarobah Wanamarta nu asalna leuweung geledegan jadi hiji nagara atawa karajaan kalawan dibere ngaran Karajaan Amarta. Tur boga puseur dayeuh atawa ibu kota nu dibere ngaran Indraprasta. Beuki lila Amarta beuki maju, karajaan beuki gede jeung kuat, sabab loba karajaan-karajaan leutik nu garabung ka Amarta. Hal ieu ngabalukarkeun rasa cecep Kurawa ka Pandawa beuki mahabu. Antukna pacukregan dua pihak nu beuki gede jaga dicarita satuluyna bakal bubuara jadi perang rongkah antara Pandawa 5 jeung Kurawa anu katelah perang Baratayuda di Padang Kurusetra. Nah, palaku tina carita anu tadi teh nyaeta kahiji aya Pandawa. Pandawa teh nyaeta aya Yudistira, Bima, Arjuna, Nakula, jeung Sadewa. Pandawa boga watek anu sabar, tenang, jujur, jeung ngutamakeun kabeneran. Aya oge palaku anu kadua teh nyaeta Kurawa. Kurawa teh nyaeta Duryudana jeung 88 adina anu mikaboga watek anu goreng kayaning sirik, pidik, hayang menang sorangan, licik, ngahasut, tukang bohong, tukang fitnah, jeung sajabana. Nah, aya oge latar dina carita Mahabharata teh nyaeta di Karajaan Astina jeung Karajaan Indraprasta. Nah, aya oge ajen moral tina carita Mahabharata teh nyaeta lamun jadi pamimpin kudu mentingkeun urusan rakyat, ulah sombong pedah mikaboga kawasaan. Sabab sing ingat di luhur langit masih keneh aya langit, jeung setiap tingkah paripolah pasti bakal ngadatangkeun hasil anu sarua oge. Mung sakitu anu tiasa kapihatur ti sim kuring, hapunten sadaya kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.